Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma akrimni minka bil fawzil azimi wa ahrijni min dulumatil wahmi warzuqni fahman nabiyina wa hibdal mursalina wa ilhamal malaikatil muqarrabina rabbi zidni ilman nafi'an warzuqni fahma. Sunat kanggo jalmi anu maksad bade kurban. Begitu dugi kana Asyru Dzulhijjah. Mohon. Dintenan anu 10 tina sasih raya rayagu. Ti kaping hiji dugi ka kaping 10. Leres. Begitu dugi kana sasih rayagu. Tekengeng waka tak tak tek tek utang potong kurat kurud kurat keret mohon dikurang mohon mohon nyaka ngosa saha bukulama nubade naon nubade kurban teteh bade kurban mohon tong waka putang potong bade diparas kinwe tempokin hila tong waka ngeretan kuku ngurudan bulunya mohon nyabutan bulu tong waka tempokin hila tempokin hila. Dugi ka iraha, dugi ka beresna mencit kurban. Mohon. Dugi ka beresna mencit kurban nu teteh di pencitna iraha. Mohon. Mohon. Mohon, mohon. Dugi ka beresna mencit naon? Mencit kurban. Mohon. Upama teh aman nu teteh teh tadi akhirkeun mencitna teh dugi ka kaping 13. Kewetos beres. Mohon. Sanaos dina dinten Jumaah. Pan bapana dina dinten Jumaah mah sunat tak tak tek tek kurad naon? Kurud. Mohon putang potong sunatnya. Mohon. Tatong waka ari bade naon mah kurban mah bade boboran pan sunah diparasnya mohon didawung kumisna dirapikeun jenggotna dipotongan naonana kuku kukuna leres dicabutan bulu naonana tong waka ari bade naon mah kurban mah kewe tos beres naon mencit kurban gitu dahartos teh mohon dikawin sasih naon rayagu nya mohon begitu sampai sasih rayagu dugi kana sasih rayagu tong waka maksad bade naon mah bade kurban mah sanajan mencitna teh diterakhirkeun dina dintenan terakhir mohon sanajan dinten Jumat sanajan bade boboran sunatna naon margina margi supaya kabarokahan sadayana anggota badan urang ku kurban anu dinauna dipencitna
Margi kurban anu dipencit teh eta ngagentosan ka urang kajalmi anu naona kurbanna kana seluruh anggota badana ku seluruh anggota hewan kurbanna teh kitu seluruh anggota badan kurban eta ngagentosan karena sakujur badan jalmi anu kurban tina neraka. Maksudna ngagentosan teh ngahalangan. Leres ngamerdekakeun. Ngabebaskeun ka jalmi anu kurban tina neraka. Sirah kunaona hulukna. Leres badan jalmi anu kurban kunaona awakna sampean jalmi anu kurban kunaona sukuna panangan jalmi anu kurban kunaona leungeuna hewan nu dianggonaon kurban bulu kunaona buluna kuku kunaona kukuna leres jadi ditempokeun heula tah kuku urang nu bari dikeureut teh angke sangkan itkum minanar hila. Leres. Diperdekakeun tina neraka kunaon? Hewan ternak anu bade dipencit ku urang, nu bade dianggo kurban ku urang. Leres, Bu? Leres. Mohon. Diperdekakeun hila sadayana tina naon? Tina neraka. Mohon. Sangkan katebus tah. Nya. Katebusna teh diperdekakeun seluruh badan jalmi anu kurban tina neraka teh waktu deg dinaona dipencit waktu deg dipencitna jalmi anu kurban teh geus nebus kana naona sakujur badana tina naon neraka ku sakujur badan hewan nu dianggo kurban ku urang nu mawi upami tos kurban tos we tong diarep-arep deui beres. Heeh. Tong dipikir hoyong kanggo naon? Kanggo nyate. Kanggo anu, kanggo bule, kanggo semur, kanggo opor, kanggo itu, kanggo ieu. Tos we sodakokeun sadayana. Namung upami kurban sunat mah sunat nuang. Mohon sunat nuang sanajan baringan sahua. Tiasa nyanda seperti luna. Upami kurban wajib mah sadayana sodakoke. Leres. Kurban anu dinazarke. Rata-rata iya nama kurban teh nazar. Sabab satu acan der kurban terus diomong-omong ke batur. Tekeng nuang sama sekali sealit oge. Upami nuang teh wajib digentos. Digentosan. Bade kurban wajib atanapi kurban sunat teu kenging diical. Teteh kurban. Teu kenging diical anana-anana. Teteh teh nyana ku sapertiluna da kurban sunat. Nu sapertiluna teh diical teu kenging. Ari dituang mah ku teteh mangga aya kurban sunat mah. Aya diical mah teu kenging sanaos bari kurban sunat. Abdi teh dipasihan ku teteh teh nya. Dipasihan ku abdi teh diical atuh jadi masalah da urang sanes kurban kahartos kahartos Bu nah, urang kabagian daging kurban daging domba teh beuki abikeun ka batur ceuk batur teh atuh teh masihan teuing tos we dipeser mangga ceuk urang teh nya jadi masalah. Da urang mah lain nu kurbanna. Leres teu? Ngan anu kurbanna oge panitia, panitia mah wakil teu jalmi anu kurban teu kenging ngical kana naon bae. Kana naon bae tina naon? Tina kurban teu kenging. Diical we bulukna. Buluk-bulukna. Kulit. Ha kulit mah bisi aya hargaan. Ya bakatingku ieu mah. Perlu hargaan bulukna mah. Mohon. Osok diica kulitna teu kenging.
ya bakat tingku tekenging. Nah bulu naga teu meunang. Eh komo daging nama, komo kulit nama, komo daging nama. Tekenging dica. Teu meunang sote anu kurbana eujeung panitia. Leres. Ari sim kuring mah kabagian teteh kurban. Nya. Masih anu ka abdi tah sakeresek. Da abdi mah taranuan daging domba jual ka batur atuh jadi masalah. Teteh kurban. Abdi teh dipasihan we kulit. Ku abdi diical atuh jadi masalah. Da sanes kuno kurban diicalna sanes ku panitia. Ari nu kurban sareng panitia mah teu kenging. Ai panitia teh wakil di jalma anu kurban. Leres. Tos we kulitna pasihkeun ka si anu anu miskin, anu banget membutuh, kudu miskin diicat teu jadi masalah. Tekenging panitia mah tegang ngical. Da panitia teh wakil di anu kurban. Leres. Leres teh. Kahartos. Jadi ari ku batur we kudu kabagian nu jajuan naon atuh jadi masalah. Itu yang ngicara teh sa anu kurban sareng panitia da panitia teh wakil ti jalma anu kurban. Oke teu kenging di damel naon buruhan. Teu kenging di damel buruhan. Haram hukum. Disorakokeun geus sadayana. Sanajan bari kurban sunat anu kenging urang nyandak sebahagiannya. Teu kenging dianggo buruhan mah. Buruhan kanggo anu mencit, buruhan kanggo anu nyisit, anu nyacak, anu ngurus teu kenging. Benten deui we teteh kurban domba. Masih ada 200 mah teh nagawean teu sabaraha lila tanggal. Ieu kanggo buruhanana. Kopina sia nya ududna sia keur mawa ka imah pamajikan tambah samerut sia leres ubar jamotrot daging mawa bagean aku yeuh batur batur sa anu setengah kilo ewang pamatea mah panitia setengah kilo ewang teh jadi 5 kilo nya tah leuwihna berarti eta buruhan jadi panitia teh kayaknya dijantankeun buruhan. Sami we bagianna kulian mah ti anu kurban artosnya. Udah sak deui. Sejen deui. Sanes deui. Entong di kulian kunaon? Kulit. Ku hulu. Ku suku. Ceker, buntut, kanyut. Tekeng dia ngonaon kulian buruhan kade tapi tekeng lajeng sunat kanggo pameget anu kurban nate pameget bari tiasa karena mencit ahli karena mencit sunat mencit nate kunyalira entong miwarang ka anusan anusanis. Da Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam kurban eta dipencit langsung ku nyalira ku anjeun ku panangan Kangjeng Rasul anu mulia henteu miwarang ka anu sanes teu ngulikeun ka anu sejen da rek pencit ku sorangan ari tiasa mah sae mah pepencitanana leres ah urang masuk ngadegdeg ngeleper. Teu ahli kana pepencitan sunat miwarang ka anu sanes ngawakilkeun ka anu sanes upami teu ahli kana pepencitan kumaha upami nu kurbanna istri upami nu kurbanna istri mas sanajan bari ahli oge kana puncak naon pencit kedah we miwarang ka anu sanes leres teu kenging mencit kunyalir kunyalira saha mah istri mah istri atanapi banci ya banci kurban mun
Sunat ngawakilkeun ka anu sanes. Sanajan bari ahli kana peupeun. Sae mencitna teh tapis nya. Teu kenge istri atawa nabi naon mah banci mah. Sunat ngawakilkeun ka anu sanes. Maksudna teu kenging teh makruh kitu. Sanes haram. Jadi sae nama ngawakilkeun ka anu sanes. Tiasa dipencet ku nyalira oge mungkiran sae. Lajeng pasunatan dina waktos muncit. Dina waktos muncit sunat 5 rupi perkawis. Mana nu 5 teh? Pertama sunat maoskeun bismillah. Ari nu sae nama bismillahirrahmanirrahim. Kumaha upami bismillah hungkul tibang nyebatkeun bismillah teh jadi masalah. Tos kenging pasunat, pasunatan mung utami nama bismillahirrahmanirrahim. Kumaha upami teh bismillah heula? Geresel dipencet teu babacaan heula teu maoskeun bismil bismillah. Halal eta nu dipencitna teu jadi masalah teu naon-naon. Mung makruh. Mohon. Jadi saena mah maos naon? Bismillah. Bismillah ulah hilap nya. Ulah nepi ka teu maca naon? Bismillah. Janten upami teu maos bismillah teh hukumna kumaha? Makruh. Lajeng kadua sunat maoskeun shalawat ka Kanjeng Rasul nyebatkeun Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Dina maoskeun bismillah makruh upami disarengkeun jenengan Allah sareng jenengan Rasul. Mencitna teh bismillahi wa bismi Muhammadin. Babacaanna teh maca bismillahna teh atanapi bismillahi wa bismi rasulihi. Tak upami nyebat bismillahna kitu eta makruh. Sapertos ibu dina sumpah nih. Demi Allah, demi Rasul, demi Rasulna. Naon bae make demi Rasul segala rupa. Demi Allah wah beres. Makhluk mah sumpahna teh ku nyebat jenengan Allah. Entong nyebat-nyebat ngaran makhluk. Tadina peupeuncitan oge, dina peupeuncitan tos wae bismillah. Entong make nyebutkeun bismi Muhammadin atau napi bismi Rasulillah kalawan nyebat jenengan Allah. Tos kitu. Bismillah hartosna teh kalawan nyebat jenengan Allah. Entong kalawan nyebat jenengan Allah sareng nyebat jenengan Rasulna Allah kerese makruh eta. Kartosnya. Lajeng sunat mayun ka kiblat. Mohon upami di urang mah huluna ka belah mana? Kadar kidul. Kidul. Oh. Sunat mayun kaki kiblat. Lajeng sunat maoskeun takbir. Sunat maoskeun takbir. Ieu ya, satu acan bismillah. Satu acan bismillah teh takbir heula leres. Tiluang sulan. Lajeng maoskeun shalawat ka Kanjeng Rasul. Payun gentah. Satona ka mana? Hewan ternakna ka kiblat. Udhiyahna hewan nu dianggo kurbanna ka kiblat. Leres. Saksikeun jalma anu naonna kurban? Kurbanna kudu nyaksian. Leres. Sebat jenengan nu naonna? Anu kurban, anu kurbana, ieu kurban anu leres.
Derwe ngadua sunat, ngadua kalawan kabul. Allahumma inna hadhihi minka wa ilaika fataqob fataqoba. Ati apal tos sing ngawakilkeun nya. Lajeng kedah niat. Niatna teh nawaitu ada'a sunnatil udhiyati min nafsi lillahi ta'ala. Pamiku sunat mah niat abdi ngalaksanakeun kurban sunat ti diri abdi karena Allah ta'ala. Upami kanggo putra mah niat abdi ngalaksanakeun kurban sunat ti pun anak wasta anu karena Allah ta'ala. Leres dermaoskeun doa kabul. Dermaoskeun bismillah. Bismillah geresel kunci gitu. Naon margina jalmi anu kurban sunat nyaksian? Karena supados langsung teh kabarokahan. Nya, mohon. Ku mimiti tetesan darah anu kaluar tina naon? Tina eta darah kurban. Margi saur Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam ka Sayyidah Fatimatuz Zahra radhiyallahu taala anha, kumi ilah udhiyatiki fashhadiha fa innahu bi awwali qatratin min dammiha yaghfiru laki ma salafa min dunubik. Ieu hadis diriwayatkeun ku Imam Hakim. Saur Gusti Rasul kudu ngadeg anjeun kana kurban anjeun. Sarang kudu nyaksian anjeun kana kurban anjeun. Margi sayatosna kurban anjeun. Kalawan pertama tetesan tina naona darah darahna, Allah Subhanahu wa taala ngahampunteun kana dosa anjeun, dosa nu geus diperbuat ku anjeun. Numawi sunat kurban dinaonan. Disaksian. Rabbanan fa'na bima alam tanah Rabbi alimna lazi yanfa'una Rabbi faqina wa faqih alana wa qorab batilana fidini ma'alil kutri unsa wa dakar Rabbi wafikna wa wafikhum lima tartadi kaulau wafik lankaroma warzukil kula halalan daima wa ahillah atkiya ulama nada bil khairi wa nukfa kulla syar Rabbana aslilana kula su'un wa akira birida minkal uyun wakti anna Rabbana kula duyun qabla ata iya naruslul manun wabiristur ata akramah satar Rabbana ya zal jalali wal ikram barik lana fi hadal maqam wa padna daiman minal asam wa jana minal ulama il alam wa dur ilayna fil asyaya wal bukar wa salatullahi taqsal Mustafa man ilal haqidah ana wal wafa
di kita bimbilin nasisifa wa alal alil kirami surafa wa alas sabil masabil gurar Allahumma di nabi hudar waj'alna mimman yusarifi ridha wa la tuwalina waliyan siwak wa la taj'alna mimman uraf amroka wa asok wa hasbunallahu ni'mal wakil wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-'aliyyil 'azhim wa sallallahu 'ala sayyidina muhammadin wa 'ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil 'alamin.